Para bapak sadayana, para ibu sadayana, para pemuda, sareng para pemudi, hormat dan simpulin kalian ku Allah mudah-mudahan dimuliakan. Amin. Segala puji kagungan Allah anu parantos ngudratkeun ngairatakeun ka urang sadayana dina wengi ayeuna. Urang sadayana tiasa ngalaksanakeun kewajiban talabul ilmi. Kalian mudah-mudahan jantan wasilah kana kenging rahmat Allah, ridona Allah, magfirona Allah, sareng surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teka kantun ka keluargina, sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para warga sadayana, hormat dan syukuri kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Dina salah sawios cariosan sahabat Rasul sekaligus mantukna Rasul yaitu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Anjeuna nyarioskeun dina cariosan anjeuna kieu. La khaira fi salatin la khusyu'a fiha. Teu aya kasaerang dina salat anu mana dina eta salat teh teu aya kahusuan. Ieu cariosan wali Allah, para ibu, para bapa sadayana. Atuh berarti lamun ninggal kana eta salat urang teh belum tentu sae nya. Lamun ninggal kana cariosan sayidina Ali. Tetapi di tafsiran deui maksud khusus dirinya nyaeta ngalakukeun salatna henteu apa syarat jeung rukunna. Atuh berarti penting urang ngaji kitu. Bab rukun salat jumlah ayat 17. La khaira fi salatin la khusyu'a. Bahkan cek Imam Al-Ghazali mah khusyuk dina salat teh termasuk rukun salat. Atuh berarti upami khusyuk termasuk rukun salat, salatna jalmi anu teu khusyuk teu sah salatna sabab teu ngalaksanakeun rukun salat. Tapi cek sapalihna ulama salat teh syartun min sihati. Syarat sahna salat. Tapi cek sapalihna ulama ari masalah urusan khusyuk dina salat itu adalah anugerah ti Gusti Allah. Dijawab ku ulama fikih, kahusuan anugerah ti Gusti Allah ngan urang wajib ngusahakeun khusyuk. Kumaha carana jeung solusina supaya urang salat direkan khusyuk? Sok sanaos ketika urang ngalakukeun salatna henteu khusyuk. Tapi urang direkan khusyuk salat urang teh, maka lakukeun syarat rukun salat anu 17. Syarat sahna salat muslim baligh boga akal bersih suci dina dua hadas, rek hadas ageung atanapi hadas alit. Bersih suci tempatna nu dianggona kudu madep ka kiblat. Taeta kudu diperhatikeun urang sebelum urang salat supaya narikana kahusuan walaupun dina buktina pas prak-prakna urang salat teu aya khusyuk. Eta di luar salat, sebelum salat. Tuluy ketika prakna urang salat niat takbiratul ihram nangtung pikeun anu mampu maca Fatihah, ruku, sujud, tumanina. Taeta kudu diperhatikeun ku urang. Kumaha carana? Maka penting urang ngaji.
Di antawisna abdi habli min qainika addumu wa min qalbika al-khusu wa anna al-qarib al-mujib. Sabab Allah Subhanahu wa taala bakal ngajawab kajalmi anu salatna bener-bener salat, tegasna ngadegkeun kana salat, sanes ngalaksanakeun salat, ari ngalaksanakeun salat mangan saukur salat teu make syarat jeung rukun. Ari ngadegkeun salat mah teu tadi ge sebelum salatna teh nyiapkeun pakaianna, tempatna nu suci, nu bersih, tuluy madepkeun diri urang ka kiblat. Eta ngadegkeun salat nu disebabkeun jeung bahasa Arabna nama aqimus salat. Adegkeun ku anjeun salat. Hiji ku urang perhatikeun supaya narik kana kahusuan ketika urang salat, al-aklu minal haram, barang tuang tina anu haram. Eta kudu diperhatoskeun ku urang, kudu puguh anu dituang ku urang teh ieu teh hasil syariat urang dagang, tani, atanapi tina damel buburu, kedah puguh kitunana teh ulah sampaikakeun anu dituang ku urang teh teu puguh halal jeung naonna jeung haramna. Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah urang kasumpingan ku guru urang sadayana. Mudah-mudahan ieu masjid sareng jamaahna ditambi-tambi barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Maka para ibu, para bapak sadayana, la khaira fi salatin la khusu'a fiha. Urang kudu janten perhatian, kudu janten bahan tapakur ketika Sayyidina Ali nyarioskeun kitu. Hayu urang sami-sami sasarengan, sewang-sewangan diajar urang perhatikeun kegiatan ibadah urang sehari-hari nyaeta salat. Supados naon? Supados hirup urang barokah. Sabab pikeun ngaaplikasikeun kahirupan urang dina kahirupan sehari-hari itu sadayana aya dina salat. Bahkan rukun Islam anu lima sadayana aya dina salat. Dina salat aya syahadat. Leres? Rukun Islam nomor hiji. Dina salat aya salat, puguh da salat. Dina salat aya zakat. Sabab sholat teh ngabersihkeun badan urang tina maksiat, tina doraka. Sholat 5 kali dina 24 jam dina sapoe sapeuting. Lamun urang mandi sapoe sapeuting atawa dalam jangka 24 jam 5 kali kira-kira bersih moal? Bersih. Matak dina sholat aya zakat ngabersihkeun diri urang tina dosa. Dina sholat aya puasa. Sabab jalmi anu salat teu meunang barang dahar, walaupun barang dahar jeung minum hukumna halal, tetapi ketika jalma ngucapkeun takbir Allahu Akbar nu tadina halal bisa jadi haram ketika naon? Salat geus asup kana salat. Berarti dina puasa, dina salat aya puasa. Bahkan ketika urang salat aya ceuil nyelap dina waos urang. Dicapek ke urang teh, maka batal naonna? Salatna salawas daharna teu sapiring. Sok sanajan siji remeh, maka direken batal salatna. Kumaha jaman baheula mah geuning budak leutik teh salatna teh bari ngadahar permen nya. Baheula teh nya baheula teh abdi kitu da abdi ngalaman geus leutik kitu. Jadi salat teh kumaha tarawehan mah bari ngolobo permen, batal salatna teu jadi kana teh. Tuluy dina salat aya ibadah haji, sabab jalmi anu salat syaratna nate kedah madep ka kiblat. Kiblat ayana di mana? Ayana di Ka'bah. Jadi lamun urang rek pemilihan ayana colok anu gambar Ka'bah. Imang ingetan we ka ibu-ibu anu sok salatna madep ka kiblat kitu ka Ka'bah. Kadua, saur Sayyidina Ali, wala khairu
fi saumin lam tina'a fihi anil lagwi. Teu aya kasayan dina puasana hiji jalmi anu mana eta jalmi teh puasana ngan saukur nahan lapar jeung haus. Puasa puasana nama ngan obrolanana pika nyerian batur, ngan obrolanana ngagogorek batur, ngan obrolanana pasti manihana nama unggal poe teh ngagosip atau jigana lisana lamun teu ngagosip teh. Wah, eta ceuk Sayidina Ali can sampurna puasana nu kitu. Komong ke ayeuna puasa naon? Tarwiyah jeung puasa Arafah. Ketika urang puasa, jaga patuangan urang tina barang tuang jeung eueut, tuluy jaga lisan urang. La faidata bihi anu teu aya faedahna. Upami bade nyarios lisan, ucapkeun maca Al-Qur'an, shalawat jeung dzikir. Numawi ceuk dina sarahna kitab Sapina, aya puasa umum, aya puasa khusus, aya puasa khususil khusus. Puasa umum ngan saukur puasa nahan lapar jeung haus tapi teu dijaga anggota badanna tina anu haram. Puasa khusus nyaeta puasana jalmi ngajagi tina anu haram jeung anu halal. Bahkan manehanna teu wantun kitunya ngalakukeun pamakruhan-pamakruhan dina puasa. Aya anu khususin khusus ieu mah muasakeun badanna, muasakeun manahna. Pokona nama teu aya tujuan puasa anjeunna iwati lillah. Maka pantas Sayidina Ali nyarios kitu, sok aranjeun aribadah tapi kade ulah dicampuran ku maksiat, bisi ibadah urang teu ditarima, bisi ibadah urang teu sampurna. Ibadah ibadahna nama tapi di jero ibadah aya kabatilan. Naudzubillah min dari katilu. Urang singkat we nya margi aya guru urang sadaya. Wala khairu fi qiraatin la tadabbur fiha, teu aya kasayan dina maca Al-Qur'an anu teu dipikiran maknana. Ibu bapak ari urang sok maca Qur'an tara? Cih, kali-kali urang ketika maca Qur'an teh sok aya rasa sedih teu? Ah, pokona mah nyurucukeun cai sacawe ketika maca Qur'an teh da inget kana can loba bayareun misalnya naon lah. Sedih ya bapak nama, tapi sedih dirinya lain berarti sedih ingat karena masalah air orang, ingat karena dosa orang di atas wisna. Bahkan orang apal karena maknana carana gitu. Ketika membaca ayat tentang siksa ngarauskeun sedih sieun dina hati orang tertanam. Ketika membaca ayat tentang surga dina manah urang tertanam rasa roja hoyong abdi dilebetkeun ka surga. Nah kitu para ibu para bapak sadayana, numawi kali-kali mah maca Qur'an teh lain ngan saukur maca maknaan carana kumaha gampil ayeuna mah minimal tinggal we terjemah Al-Qur'an ngan kade lamun kira-kira teu kaharti taroskeun ulah diterjemahkeun secara terjemahan Al-Qur'an. Mata pentingna ngaji teh kitu gitu. Kita teka harti cek dina tauhid Allah teh teu gaduh tempat, Allah teh teu ngabutuhkeun kana tempat, tapi cek dina Al-Qur'an Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, ari Allah di aras. Cenah cek ilmu tauhid Allah teh teu butuh kana naon tempat jeung teu butuh kana ngayakeun, tapi mana terjemah Qur'an mah kan Allah teh aya di mana, di aras. Sementara ari aras makhluk, kadua ari aras tempat sanes tempat. Engke bakal musyrik, urang bakal kubur. Oh, berarti Allah teh aya di mana? Di aras. Sok aya geuning anu ceramah atau anu pidato ge, marilah kita serahkan kepada yang di atas. Lamun ngucapkeun kepada yang di atas jeung hate, kupur teh eta jelema. Naon sababna? Lamun ngucapkeun kepada Tuhan yang ada di atas atawa napi Allah kepada Maha yang Maha Kuasa yang ada di atas, maka kupur sabab seolah-olah Allah ngagaduhan tempat. Nyata di mana? Di luhur. Allah mah teu butuh kana tempat. Beda jeung urang jeung makhluk. Nu di atas eta naon maksudna? Nu di atas eta lamun dimaksudan dina hate kakawasaanna Allah. Lain berarti Allah di luhur, tapi kakawasaanna Allah luhur.
Kan Allah mah maha qadir, maha kudrat, maha irodat. Numawi kade, lamun urang rek ngabahasakeun, ah urang pasrahkeun we kanu di luhur. Naon anu di luhur teh manuk, cingunguk. Itu kan? Cak-cak naon? Tah nu di luhur di dinya teh lain berarti Allah di luhur, tetapi kakawasan Allah maha naon? Luhur. Lamun rek nganggo Al-Qur'an terjemah, kira-kira aya bentrok jeung ilmu tauhid, taroskeun ka ulama, taroskeun ka kiai. Yadullah fauqa aidihim. Dina Al-Qur'an terjemah aya yadullah, yad teh panangan hartina teh. Ari panangan Allah, tah kade. Ari tangan Allah. Allah teu gaduhkeun tangan seperti urang. Tapi di dinya maknana lain panangan, tapi yad di dinya maknana kakawa saan Allah. Upami bade urang maca terjemah Qur'an, lamun kintan-kintan aya bentrok jeung tauhid anu matak mengkol akidah urang teu sesuai, maka taroskeun ka para alim ulama. Wayabqa wajhu rabbika, tu wajhu teh kan secara mana asli wajah Allah, berarti disarupakeun jeung makhluk, lamun di manaan Allah gaduh wajah, tapi makna wajah di dinya dat, lamun ceuk ilmu istiarah mah nganggo makna far'i. Ulah nganggo makna asli ketika ayat-ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat ayat naon? Ayat anu saliru. Nah, ieu teh makna nana teh makna asli atawa makna far'i, lamun ceuk ilmu istiarah. Eta diganti kajina ku para santri, para ibu sadayana. Ngan minimal kieu we, Bu. Nah, ari maca Qur'an mah geuning pikeun jalma anu bener-bener ngamaknaan apa itu Al-Qur'an. Bahwa Al-Qur'an itu adalah kalam Allah, al-labdu al-munazzalu ala Muhammad, lapan anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muta'abbadu bi tilawatihi, anu jadi ibadah ku dibacana. Terkadang aya jalmi teu apal makna Al-Qur'an, tetapi ketika anjeunna maca Al-Qur'an atawa napingupingkeun anu maca Al-Qur'an, sok aya rasa sedih. Mungkin manehanana dina bidang ilmu na teu pati paham, tapi ku Allah dipasihan bidang leuleus bersih hatena ketika nguping atawa maca Al-Qur'an. Matak diresapina teh kieu we ketika maca Qur'an. Gusti, abdi teh keur maca ayat-ayat Gusti, kalam-kalam Gusti. Abdi keur mukalamah jeung Gusti, abdi keur curhat ka Gusti. Tah kitu. Sabab ceuk para ulama Imam Ahmad curhat anu panghade-hadena teh, taqarrub anu panghade-hadena teh nyaeta maca Al-Qur'an. Sabab ku maca Qur'an seolah-olah urang teh keur ngobrol jeung Allah, cenah kitu. Ibaratna teh sabab anu dibaca Qur'an teh adalah kalam Gusti Allah. Tah minimal kitu supaya timbul dina urang rasa naon? Leket aya hate, rasa sedih kitu nya, rasa ngagungkeun kana Al-Qur'an, hayang disyafaatan ku Al-Qur'an, hayang meunang Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Solusina ketika urang maca Al-Qur'an cek Sayyidina Ali, lain ngan saukur dibaca ku lisan, tetapi regepkeun ku hate bahwa dibaca Qur'an teh adalah kalam Allah anu bakal dijaga ku Allah dugi ka yaumal qiyamah. Al-Qur'an aya nu nyalahkeun atanapi nu ngurangan hurufna, atanapi anu ngeuweukeun ayatna, atanapi nu nambahan ayat, ku Allah bakal dibuka, bakal dijaga jal jeung paham Al-Qur'anna. Matak mantang meumpeun keneh aya seueur keneh jalmi anu paham Al-Qur'an, gali urang elmuna, ngaji ka anjeunna supados naon? Supados urang teu salah na maknaan Al-Qur'an, jeung supados eta Qur'an teu ngalaknat ka urang. Sabab aya salah sawios hadis Rasul, rubba qiraatul Qur'an wal Qur'an yal'anuhu. Loba jalma anu maca Al-Qur'an, tapi justru Qur'an karakah ngalaknat ka manehanna. Gara-gara naon? Gara-gara maca Al-Qur'an teu make elmuna. Gara-gara maca Al-Qur'an teu bener-bener kurang hormat, bahkan nyimpen Al-Qur'anna ge lain di tempat anu luhur, di tempat anu hina atanapi dihandap. Seueur kisah-kisah jalma anu ngahinakeun Al-Qur'an, ku Allah langsung dihinakeun deui. Naudzubillah min dzalik. Salajengna nu terakhir, wala khaira fi ilmin la wa'ati, teu aya kasaean dina ilmu anu mana dina eta ilmu teh teu apik dina nyepeng elmuna. Ibu-ibu teh aya teh ngaji, apal elmuna, teu diamalkeun, maka teu termasuk ahli ilmu. Lamun urang gaduh ilmu teu ngamalkeun kana naonna?
Elmuna. Numawi salit-salit hasil urang ngaos, ngaos di mana wae amalkeun ku urang supados urang jadi ahli ilmu. Sabab urusan ilmu masih urusan dunia. Jalmi paham Quran jeung tafsir asbab nuzulna, jalmi paham hadis jeung asbab wurudna masih kene dunia. Belum janten jaminan. Nu janten jaminan mah ketika eta ilmu diamalkeun. Nu janten akhirat mah ketika eta ilmu diamalkeun. Numawi para ibu para bapa sadayana, ilmu anu geus diraih ku urang di mana wae ngaosna salih-salihkeun ku urang kumaha? Amalkeun. Mata di antawisna ceuk Sayyidina Ali, wa man ittaqas syubhat faqadis tabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi syubhat waqa'a bil harami. Di antawisna carana urang ayeuna supaya ilmu urang manfaat, tinggalkeun perkara anu syubhat. Geus puguh anu haram mah kudu ditinggalkeun ku urang. Ieu mah anu syubhat kudu ditinggalkeun. Urang leumpang di jalan, pas di jalan manggih artos sakarung misalnya, amin. Di jalan manggih artos sakarung kade ulah waka dipake. Ya, kudu make ilmu carana kumaha? Salabarkeun heula salami sataun. Ngan ulah dibejakeun jumlahna eta duit. Cukup ditulisna kieu, barang siapa yang kehilangan uang atawa karung. Atanapi urang mendak ayeuna jam tangan, motor. Tulis we kete disalabarkeunna, barang siapa yang kehilangan motor, ulah ditulis ayeuna motorna merekna Sekupi misalnya, atanapi HP-na merekna Nokia, Samsung, ulah ditulis pokona mah barang siapa yang kehilangan HP, salami ilahe eta teh, salami sataun. Disalabarkeunna di mana? Di tempat-tempat anu kira-kira jelema seueur lewat ka eta tempat. Nya di jalan anu tempat hilangna, tuluy di tempat ganggang anu kira-kira bakal lewat, ngan ulah cenah nyalabarkeun kaleungitan di jero masjid. Bahkan lamun aya jelema nyalabarkeun kaleungitan di jero masjid, nah hate urang kudu ngadoa kieu, Gusti cingtong kapanggih. Kudu kitu cek Imam Ghazali dina Bidayah, lama aja lama. Payla ibu, abdi teh kalengitan ayeuna artos 5 karung, tah urang teh ngadoa teh, Gusti cengkot tong kapanggih lah. Gitu. Naon sababna? Sabab teu meunang. Aya adat tata kramana di masjid mah teu meunang ngobrolkeun kalengitan barang harta gitu. Kajaba ngobrolkeun anu aya manfaatna. Geus disalabarkeun sataun, maka eueuh wae anu ngaku, maka meunang eta artos teh tadina tina subhat jadi meunang kurang di kumaha? Dianggo. Lamun perkara nu awet. Ngalamun perkara nu teu awet mah sapertikeun di jalan urang manggih bubur samangkok. Lamun di 2 poe 3 poekeun yeuh geus moal kadahar. Ah, di dahar wae ku urang teh. Gitu. Ari geus di dahar aya anu ngaku, maka wayahna kudu digantian saukuran samangkok we. Ulah yang jadi 2 mangkok. Lamun anu kira-kira moal api aweteun mah meunang dimanfaatkeun kurang pada harita. Itu di jalan mangih kupat, gular-guler kupat yeuh teh can sarapan. Ah, rezeki anak soleh cek urang teh. Dahar we kurang. Mangkari-kari aya nu ngaku, wayahna tabu kudu dikumaha? Dibayar, digantian. Lamun perkara anu teu awet. Ngalamun perkara anu awet mah ulah wani-wani make eta barang kajaba kudu disalabarkeun heula sataun. Geus beres urang nyalabarkeun sataun, maka meunang dimanfaatkeun. Ngalamun kira-kira mung nyalabarkeun kade ulah dicekel ku leungeun. Lamun disepak ku sampean mah meunang. Misalna gulal-guler ieu duit 10 juta ditokerek urang teh, geuning duit. Aku mah cen kasempuhan, cen ketempuhan. Maka teu katempuhan lamun teh mah disepak ku sampean. Ngalamun geus cokot kieu, cekel 10 juta. Ketanggung ah. Urang teh dikeun naonkeun? Dilepaskeun deui.
ditinggalkan ku urang teh. Tuluy eta duit teh leungit aya nyokot ku batur, maka secara hukum fikih urang kakeunaan tanggung jawab. Naon sababna? Sabab dicekelna ditoelna ku naon? Ku pananan. Mata lamun mun tanggung jawab ku suku we. Lamun mun nyalabarkeun gitu. Rek pastikeun ku suku we ulah beulengan. Ieu teh ngagunduk naon ieu teh tai munding, tai sapi, duit ieu teh. Kitu nya. Lamun kuleungan kan bahaya. Mending ku sampean we engkena teu dosa di ketika urang teu nyalabarkeun. Barang naon wae paribus sadayana, tah kudu apik dina eta ceuk saha ceuk sedina ahli. Lamun urang hayang termasuk ahli ilmu. Mudah-mudahan para ibu sadayana, urang sadayana cing termasuk ahli ilmu. Da ari ahli ilmu teh nya eta jelema anu sadaacan maotna tuluy ngaji. Ngajina mah rek paham, rek henteu, da bahasana ge paridotun pardu ngaji teh teu wajib ari bisa ngana mah. Itunya ngan wajibna na mah naonna? Ngajina. Matak supaya urang direken ketika urang sapada maot ahli ilmu. Usahakeun para ibu para bapa sadayana ulah eureun-eureun neangan ilmu salagi urang sehat mah gunakeun kasehatan urang pikeun nambahan ilmu jeung ibadah ka Gusti Allah da geus gering mah geuning karasa leres teu geus boga ka nyeri mah karasa itunya maka mampang mempeng urang gunakeun kesempatan kasehatan, kesempatan kanguraan, kesempatan yuswa urang pikeun ibadah ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang hadir di tempat dikaruatkeun iman Islam, dijalembarkeun milik rezekina, disehatkeun zahir batinna, dipaparinan keturunan anu saleh turus saleha, sagala rupi maksad jeung cita-citana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Jami-jami dulur urang anu nuju ngalaksanakeun ibadah haji di Mekah, mudah-mudahan dijalankan haji anu makbul jeung mabrur. Atau urang ge salami ayeuna bulan haji ngadoa tong eureun-eureun ka Gusti Allah. Mudah-mudahan wabil khusus hadir di tempat umumna jami' muslimin wal muslimat dirizkian ku Allah pikeun ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah. Maka solusina daftarkeun urang ka Gusti Allah jeung daftarkeun ku urang ka travel, insyaallah tereh mangkat nabung sapoe 1 juta insyaallah bakal tereh berangkat. Seurkeun maca salawat haji para ibu para bapa sadayana, seurkeun di ayeuna komo ayeuna bulan haji, seurkeun maca salawat haji atawa salawat naon wae diniatan ku urang Gusti, abdi can bisa daftar ka travel tapi abdi bisa daftar ka Gusti dina waktu tahajud, abdi sejangan daftarkeun ayeuna abdi angkat ibadah haji jeung umrah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa lil ladzina. Sakitu anu tiasa didugikeun ku sim kuring kirang sarana pinuhun ka diapunten diteraskeun ka guru urang sadayana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.